Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jawab salam naul bari nundutan. Lamun ngaji bari nundutan bahaya. Sakali deui lamun ngaji bari nundutan bahaya. Pernah kejadian sim kuring waktu menuju ngaos di Cianjur, mau sapinah hemat bae. Dina fardu wudu nyarioskeun fardu wudu. Sim kuring salah satu fardu wudu nyaeta ngusap saeutik tina sirahna, berhubung nundutan pipirenganna ngusap sirah anu leutik. Itu bahaya nundutan. Anu kadua keur ngaos sulam taufik. Dina sulam taufik aya wa yajibu ala kulli mukallafin ad-duhulu alal Islam. Ngajina nundutan pipirenganna jamaah Islam kudu aduhulu. Atuh ari geus salat aduhulu siga megang. Jadi ulah nundutan. Kali deui. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi al-mujahidin at-tahirin, amma ba'd. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Shadaqallahul azim wa qala nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Man 'azzama mauludi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Wa qala Syekh Ja'far muallif kitab berjanji, hafizul ilahu karamatan li Muhammadin ila akhirih. Al-mukarramun, para alim ulama, para kiai, asatid wal asatidah, wabil khusus sesepuh pengasuh pondok pesantren Nurul Ilmi, Bapak Kiai Didi beserta keluarga, anu kusim kuring dipihormat, tehilap akhinal kiram Al-Ustaz Fahmi beserta keluarga, tehilap sadaya para pengajar pondok pesantren Nurul Ilmi anu kusim kuring dihormati sareng mugia dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Tehilap para wali santri, putra putri pondok pesantren Nurul Ilmi, oge sadaya santri pondok pesantren Nurul Ilmi anu kusim kuring dibanggakeun sareng teu petot-petot didoakeun mugi-mugi para santri Nurul Ilmi sadayana dihasilkeun maksudna ku Allah Subhanahu wa taala. Tehilap para tamu undangan, para bapak ibu, oge tehilap aparatur pemerintahan desa Ciomas nu hadir sareng nu teu hadirna sami kusim kuring dipihormat. Sabadana muji syukur kehadirat Allahul Ghafur, sim kuring hapunten sanes kapasitas sebagai mubaligh atau tausiah, tapi sim kuring atas nami wali santri seperti Pak Haji Eman tadi sambutan ti wali santri margi putra sim kuring sadua-dua di dia janten kalimahna bahasana sanes bade tausiah
atanapi bade ceramah mauidul hasanah ieu mah etang-etang pakaulan saur Pak Haji Eman mah idkhalus surur ka keluarga besar Pondok Pesantren Nurul Ilmi. Mudah-mudahan wasilah tina silaturahmi urang memperingati Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam seueur hikmah sareng barokah khususna ka putra putri Nurul Ilmi umumna ka urang sadaya nu hadir di tempat ya Allahumma amin ya rabbal hadirin bapak hadirat ibu rahimakumullah. Upami ningali dina tema nyaeta memperingati Maulid nu ayeuna ieu cek simpeulna sangat unik. Naon margi tos dipasian materi ku panitia nyaeta refleksi sirah nabawi untuk meraih syafaat baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Simkuring lebih enak membahas tentang sirah nabawi daripada pengajian. Naon sabab pengertian refleksi sirah nabawi itu seakan-akan memperingati Maulid Nabi pada malam ini ditinjau dibahas dari segi sejarah. Nah, kumargi sakitu simkuring lebih enak teu kudu ngalobakeun ngaluarkeun dalil, hadis, ayat, dongeng weh. Ya. Jadi ieu panitia cerdas, panitia pinter karena memang murid atanapi santrina banyak santri-santri kecil, sementara santri-santri kecil resepna kana dongeng. Jadi urang sasarengan memperingati Maulid ini ditinjau dari segi sejarah. Hadirin bapak hadirat ibu rahimakumullah, lamun ningali keterangan ti Syekh Ja'far Al-Barzanji anu tadi dicarioskeun hafizul ilahu karamatal li Muhammadin, artinya Allah subhanahu wa ta'ala telah menjaga kemuliaan keluarga baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Singkat cerita baelah datos wengi bilih wengi teh. Ya bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik, priyogi terang karena sejarah. Naon sabab? Cek Imam Ghazali, kalau orang tidak tahu sejarah, orang itu akan menjadikan bayi seumur hidup. Artinya sejarah itu akan bisa membangkitkan rasa semangat, sejarah itu akan bisa membangkitkan rasa ingin mengikuti jejak langkah para nabi, terutama para nabi yaitu baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Simkuring bade ngabahas tentang sejarah nabi timulai ramakna Kanjeng Rasul nyata Sayyid Abdullah sareng Siti Fatimah. Kunaon tengah bahas langsung Kanjeng Rasul, kusim kuring disesuaikan materina sareng Pondok Pesantren Nurul Ilmi. Di Pondok Pesantren Nurul Ilmi ya kebanyakan santrina anak-anak kecil. Kadang-kadang Bapak Ibu kalau melihat orang sukses itu melihat suksesnya saja, tidak melihat ke belakang dalam perjuangan. Kanjeng Rasul lahir ke muka bumi menjadi orang mulia, tidak semata-mata Nabi mulia, tetapi dilahirkan dari orang-orang yang mulia, yaitu Sayyid Abdullah sareng Siti Aminah. Hadirin Bapak, hadirat Ibu rahimakumullah, baheula di zaman jahiliyah ada seorang sosok pemuda anu eta pemuda teh gantengna teh aya hinggana. Terus di zaman jahiliyah pemuda eta henteu kabawa anu sakaba-kaba baik dalam pergaulan atanapi nu macem-macem. Siapa beliau? Beliau adalah Abdullah bin Abdul Muttalib. Abdullah bin Abdul Muttalib
beliau sering senang tinggal di Ka'bah Baitullah daripada di rumah. Kenapa? Karena Abdullah sering mendengar cerita daripada Abdul Muttalib bahwa Ka'bah itu peninggalan pembangunan Nabi Allah Ibrahim alaihi salam. Pada waktu itu belum ada sholat 5 waktu di Ka'bah, belum ada sholat 5 waktu di Mekah. Abdullah hanya main, hanya diam, dan hanya merenung, hanya tadabbur alam di Ka'bah Baitullah. Singkat cerita para bapak ibu, di suatu malam Abdullah tiba-tiba merasa kaget dengan mendengarnya suara gemuruh yang tiada hingga, sampai beliau bangun dari tertidurnya. Siapa yang gemuruh itu? Ternyata suara yang bergemuruh itu adalah malaikat Jibril dibarengi dengan 120.000 malaikat mengiringi malaikat Jibril untuk mendatangi Abdullah. Malaikat Jibril berbicara kepada Abdullah, "Wahai Abdullah, aku telah menemukan sosok seseorang yang akan dititipkan cahaya dari Allah, yaitu nurnya baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Abdullah tidak menyadari hal itu. Terakhir malaikat Jibril menyampaikan, "Abdullah, kamu harus menikah dengan perempuan yang bernama Siti Aminah." Setelah mendengar suara Hatif itu suara tanpa rupa, akhirnya Abdullah pulang ke rumah dan bicara sama ayah dan bundanya Abdul Muttalib. "Bapak-bapak wengi cenah asa ngimpi lain, tapi sadar teu sadar kunaon? Perasaan teh bumi ender, aya suara ngaguruh anu teu puguh pipirengan, geus kitu aya suara tanpa rupa, suarana nyaeta abdi piwarang nikah ka istri anu nami Siti Aminah." Bapak Ibu, kapireng kuramana Abdul Muttalib sareng ku ibuna, tos kitu enjingna geger karena naon, biasa istri mangurun di zaman baheulana kitunya geger ngarumpi jeung tatangga teh, penting Abdullah aya tugas, aya Hatif, aya petunjuk bahwa anak urang teh kudu kawin jeung Siti Aminah. Nya deui geger. Mangkaning Abdullah teh pangkasepna. Lamun Abdullah bade ka haram, bade ka Ka'bah, bade ka Mekah, eta dimulai budak leutik sampai ka nini-nini kabeh naksir ka Abdullah, kabeh hayang jadi kabogoh na Abdullah. Singkat cerita, geger di mana-mana, tungtungna parahi datang ka Abdul Muttalib, parahi ngalamar, abdi nami Siti Aminah, abdi nami Siti Aminah, ku hayang-hayangna ditikah ku Sayyid Abdullah. Anu ngaranna si Kokong ge tiba-tiba diganti jadi Aminah. Nu ngaranna si Ici, si Entin, pokokna mah untung nate can aya catatan sipil pada waktu itu. Lamun aya catatan sipil keder ngaganti KTP ngaran Aminah kabeh. Ngabul daratang parahi ngaku Siti Aminah, parahi hayang ditikahku Sayyid Abdullah. Atuh Sayyid Abdullah bingung, tos kitu dongkap deui ka Mekah ka Baitullah manuhun deui, "Ya Rob, saha atuh Siti Aminah nu mana? Ieu geus sabaraha ribu ngaran Siti Aminah nu daftar ka rompong." Ya. Akhirna dongkap deui petunjuk ti Gusti Allah melalui malaikat Jibril, istri calon pistrieun anjeun Siti Aminah binti Wahab anu aya di kampung anu, desa anu, RT saanu, kecamatan anu, kabupaten anu,
nu ayeuna mah tong geger engke bisi bapana ngaraku-ngaku ngaran Wahab deui. Tos kitu tos dongkap ka Said Abdul Muttalib, Bapak ayeuna tos aya keterangan kumaha ternyata Siti Aminah binti Abdul Wahab di kampung anu, desa anu, kecamatan anu, kabupaten anu. Terus geus ayeuna mah ulah geger si ibu tong dibejaan bising kepo, bising geger deui cenah gitu. Oh siap. Akhirnya Abdul Muttalib sareng Abdullah ngilari alamat sesuai petunjuk Allah, ternyata ketemulah Siti Aminah binti Wahab. Singkat cerita para bapak ibu, ditikahkanlah Abdullah sareng Siti Aminah. Terjadilah pernikahan Abdullah sareng Siti Aminah. Enjingna nikah para bapak ibu, enjingna nikah. Wengina Abdullah diajak kuramana Abdul Muttalib ke Madinah. Cek Abdul Muttalib, Abdullah antar bapak yuk ke mana? Ke Madinah. Hayu, tapi izin heula ka istri. Izin ka Siti Aminah. Nyai, wayahna ku akang dikantun heula. Kunaon? Ieu diajak ku bapak. Tuh, tidinya bae geus kaciri. Cing, lamun anak urang papanganten pas malam pertama diajak ku bapana, kira-kira eta pamajikanna hewawa. Aing karek panganten anyar malam pertama diajak kan gitu meureun. Barang tos gitu karena Siti Aminah seorang perempuan yang sama pilihan Allah, cek Siti Aminah mangga ngiringan kapun rama. Gancangna carita para bapak ibu, Sayyid Abdullah angkat sareng Abdul Muttalib ka Madinah. Dugi ka Madinah teu acan ge diwartoskeun naon anu bade disanggakeun ku Abdul Muttalib ka Abdullah. Tiba-tiba Abdullah hoyong kahampangan. Bayangkeun ku bapa jeung ku ibu di padang pasir, teu aya toilet, teu aya kamar mandi, teu aya balong-balong acan hoyong kahampangan. Nyarios ka Abdul Muttalib, bapak cenah abdi hoyong kahampangan. Atuh nengan sok di dieu nengan. Ngilari ka mana teu aya. Tetapi aneh bin ajaib para bapak ibu. Ketika Abdullah berjalan mencari tempat anu rada bunyi bade kahampangan, tiba-tiba aya balong. Padahal awana teu aya balong. Begitu disamper ka balong, kahampangan kunaon teu cios kahampangan ngan aya cahaya anu lebet kana badan Abdullah. Tos kitu aya suara tanpa rupa, cek eta suara tanpa rupa anjeun geura mulih karompok samperkeun istri anjeun kecup keningna begitu dongkap ti dieu. Singkat cerita para bapak ibu, Abdullah nyarios ka bapana Abdul Muttalib, bapak tadi abdi mendakan keajaiban naon badai kahampangan tiba-tiba aya balong tapi caina cahaya wungkul terus terjadi hoyong kahampangan terus tiba-tiba aya suara tanpa rupa abdi piwarang enggal uih piwarang mendakan Siti Aminah bojo abdi. Berhubung sang bapak oge bijaksana henteu ego karena kahayangna mentang-mentang ieu bapana mentang-mentang anjeun anak, karena memang aya petunjuk seperti itu cek bapana yuk atuh urang mulang bral arui Abdullah sareng Abdul Muttalib. Begitu dongkap karompok ketuk pintu uluk salam Siti Aminah muka pintu. Begitu Siti Aminah salaman langsung dikecup keningna ku Abdullah. Begitu tos dikecup ternyata tina mulut Abdullah aya cahaya anu masuk kana taarna Siti Aminah terus tembus kana patuangan kana rahim. Maka pantes lamun baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam manusia yang luar biasa, manusia tidak seperti manusia biasa. Kenapa? Karena sejarah menceritakan yang masuk ke rahim Siti Aminah adalah cahaya yang dari mulutnya Abdullah ngecup kening Siti Aminah langsung masuk karena rahim Siti Aminah. Makanya lamun aya jelma ngomong
Muhammad itu manusia biasa, Muhammad itu jangan terlalu diagung-agungkan karena sama-sama manusia biasa, orang itu tidak kenal sejarah. Makanya pantas cek Pak Haji Eman ayah Wahabi nu tersenengin karena sholawatan, karena debaan, karena marhaban. Naon sabab ternyahur sejarah si dewek nama. Ya, ulah itunya. Urang anu apal sejarah jelas harus mengidolakan baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nabi Muhammad itu bukan manusia biasa, tetapi manusia yang sangat luar biasa. Ieu teh akhlak Bapak Ibu. Makanya bapak-bapak upami di mana baik, upami dongkap karompok, memeh nyarios kitu kieu sasalaman sareng istri, sareng pun bojo, enggal kecup keningnya. Susuganan aya berkah seperti Said Abdullah. Said Abdullah mah cenah cahaya anu masukna. Barang salaki urang membawa jengkok. Teu nanaon. Ya, itbah mudah-mudahan keluarga orang, putra orang, karena orang itbah karena sirah, karena orang itbah karena sejarah, mudah-mudahan keturunan orang ge aya katetesan atanapi ngamulyakeun, atanapi mengikuti perjalanan Said Abdullah ka Siti Aminah ngagaduhan putra Kanjeng Rasul. Urang ge susuganan putra urang soleh kusabab wasilah ngiringan ka perjalanan Said Abdullah. Insya ibu-ibu osok dikecup kening ku salaki ada datang di mana baik bu osok dikecup kening ku salaki. Waduh eta salaki na ngadengin engke mah bejakeun kecup kening gitu. Hadirin Bapak, hadirin Ibu rahimakumullah. Singkat cerita, begitu ka Said Abdullah sareng Siti Aminah rumah tangga, beberapa hari kemudian Said Abdullah ngiring sareng rombongan-rombongan kafilah anu aya sistem naon namina teh berdagang ka negeri Syam. Panganten anyar dikantunkeun icalan sok geura lamun model istri zaman ayeuna karek sabaraha dinten geus kitu dikantunkeun sampai 6 bulan. Wah, ya asa kumaha. Tapi karena Siti Aminah oge perempuan yang dipilih oleh Allah, tetap sabar, tetap ridho, tetap ikhlas ditinggal ku sang suami Said Abdullah. Singkat cerita hadirin, 6 bulan teuwih-uwih Said Abdullah. Sementara Siti Aminah hamil, ya, Siti Aminah hamil. Pas begitu hamil, mireng rombongan anu berdagang kasam teh darongkap. Siti Aminah enggal nyampur ka rombongan anu darongkap teh ditaros, mana salaki urang, mana salaki urang. Mencek bahasa Ciomas mah kitu. Diwartoskeun lah ulah ku salah satu naon namina teh anggota anu ngiring grup berdagang ka negeri Sabdu. Aminah hampura kunaon? Abdullah teh uzur, tos uzur teh wafat di ditu, tos wafat teh dikuburkeun di ditu. Hapunten teu tiasa nulungan da kumaha atuh namina ge wafat, namina ge ajal. Kabayang teh kumaha Siti Aminah perasaana. Karena Siti Aminah seorang perempuan yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tetap beliau bersabar. Singkat cerita para bapak ibu, karena waktu geus kaburu teuting. Hiji waktu Abdul Muthalib sebagai mertua Siti Aminah dina hiji wengi, Abdul Muthalib ngerasa kaget. Naon sabab? Bumi onder siga aya wini, angin ngegelebug agung, tatangkalan berhala patung-patung pada hancur. Kaget Haji Abdul Muthalib. Pas begitu kaluar rompok ningali cahaya anu ngagebur dina luhureun bumi Siti Aminah. Tos kitu disamperlah ku Said Abdul Muthalib. Ternyata
cahaya eta cahaya mancarna cahaya Allah pada malam itu dilahirkeunana baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Siti Aminah dilahirkeun di parajian ge ku bidadari, lain ku bidan, lain ku dukun, lain ku mbok paraji, ku bidadari. Teu aya kokotor, teu aya nanaon, pokona mah asli. Begitu Siti Aminah ngalahirkeun langsung keluar murang kalihna tos kenging nyipatan, tos kenging nyepitan, mancur cahayana bari jeung pinuh ku bau-bau sesengitan di bumi Siti Aminah. Begitu Abdul Muthalib lebet, ternyata terus ngelahirkan betapa bahagianya Abdul Muthalib sebagai kakeknya. Selain itu ternyata ayah oge anu memperhatikan ka Siti Aminah. Siapa? Termasuk pamannya Abi Lahab. Abi Lahab teh masih pamanna Kanjeng Rasul. Abi Lahab ini orang kafir, tapi karena merhatikan ka Siti Aminah anu di Arab-Arabna hayang boga keponakan lalaki, tos kitu miwarang ka amatna, miwarang ka pembantuna, miwarang ka abidna, cing tingali Aminah coba anakna lalaki ta awewe. Begitu disamper ku amatna eta Abi Lahab, putrana pameget laporan deui ka Abi Lahab, mencek bahasa urang mah bos, itu Aminah teh ngalahirkeun teh anakna lalaki. Bunga Abi Lahab ku bungah-bungahna eta amat anu nami Saibah sampai dibebaskeun, dimerdekakeun tina amatna. Zaman ayeuna moal aya amat, baheula mah kan aya jual beli budak, jual beli jelema disebutna amat. Tangga merdekakeun amat teh bisa ratusan juta. Saibah karena bunga Abi Lahab sampai eta pembantuna lamun zaman ayeuna mah amatna sampai dibebaskeun, dimerdekakeun, sehingga eta amat ayeuna terjadi amat deui. Lamun diuangkan rupiah ku bungah-bungahna Abi Lahab mencek urang sarojeun nyawer sampai ratusan juta gara-gara ku bungahna keponakanna laki-laki. Hadirin Bapak hadirat Ibu rahimakumullah, Abi Lahab penghuni neraka, tapi karena malam Senin itu bunga keponakan lahirna laki-laki, sampai ku Allah dikasih dispensasi setiap malam dan hari Senin Abi Lahab diistirahatkeun tina siksaan narakana. Karena anjeunna pernah bunga mireng lahirnya baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Logikana kieu, Abi Lahab orang kafir ngan saukur bunga ngungkul henteu iman ngan bunga ngungkul sampai diistirahatkeun siksaana di neraka. Komo urang sebagai umatna anu selalu menyanjung, selalu mengidolakan, selalu mengagungkan kelahiranna, moga-moga ku berkahna memperingati maulid urang sadaya diselamatkeun tina neraka Allah. Hadirin Bapak hadirat Ibu rahimakumullah, tidak cukup sampai di situ. Nah, ieu ngajantengkeun motivasi kangge urang. Lamun urang hayang boga anak soleh, berarti indung bapana heula nu kudu soleh. Abdullah sareng Siti Aminah begitu soleh dan soliha sehingga melahirkan anak yang soleh. Urang hoyong gaduh putra anu soleh, indung bapana oge kudu soleh. Simkuring yakin para Bapak Ibu, ketika Bapak Ibu menitipkan anak ka pondok pesantren Nurul Ilmi, ieu salah satu upaya urang kangge mencetak putra putri urang supaya soleh sareng solihah insya. Bapak Ibu ningali pesantren Nurul Ilmi ulah ningali apah mina, ulah ningali suksesna, tapi tingali perjalanan kapungkur kasepuhan Pak Kiai Didi sareng bojona
dimulai hamil ngalahirkeun dipondokeun sampai ka ayeuna sukses, itu mungkin sama seperti bapak-bapak ibu-ibu yang merasakan bagaimana rindunya kepada anak, bagaimana kangennya kepada anak waktu putra-putri ibu di pondok, di Nurul Ilmi di sini. Sekarang Pak Kiai Didi sareng Ibu Nage sama seperti kita merasakan seorang orang tua yang memondokkan anaknya di pondok pesantren. Anu dipikir kieu para bapak ibu, Syekh Abdul Qadir Jailani ketika ngirimkeun putrana ka pondok nyariosna kieu, maneh tong waka balik mun can bisa ngaji. Bisi teu panggih deui jeung bapa di alam dunia, ke panggih di surgana Allah Subhanahu wa taala. Itu Syekh Abdul Qadir Jailani. Syekh Abdul Qadir mah bising luhur teuing, simkuring para bapak ibu, simkuring. Eta lamun uwih karompok kakuningan kan simkuring menok di Banten. 10 tahun tiasa dietang uwih karompok, lamun uwih tanpa alasan atau tanpa disuruh ku guru di Banten, teu ditanya-tanya acan tah balik deui. Cek sepuh simkuring siawa kabalik can bisa ngaji mah. Gitu. Ari kolot nu ayeuna ditanyakeun teh kumaha, iraha penjengukan. Kangen ka budak, iraha penjengukan gitu kan. Termasuk simkuring kitu sarua osok terus gitu. Kangen. Jangan sampai bapak ibu salah paham. Komo lamun aya nu ngomong eta tegaan budak leutik kene geus dikapondokeun, nyebutna tegaan. Eta budak ceurik, kangen ka indung bapana, biasana dimanja, biasana diturutkeun ka hayangna, biasana ulin jeung babaturana sapopoe. Ayeuna di pondok ketat belajar dan belajar, anak sering menangis. Ulah kapan jeung kudu kitu? Naon sabab? Sekarang anak kita menangis di pesantren, tetapi itulah yang akan menjadikan, mendorong dan membawa kita ke surga nanti di alam barzakh. Saeutik kanu aminah. Apa memang geus taruluheun? Jam berapa? Oh pantas jam 10 Bapak ibu relakan anak di pesantren karena apa? Karena siapa tahu ketika kita syakaratil maut, anak kita yang membaca Yasin, ketika kita wafat, anak kita yang mengimami sholat jenazah. Di surga, subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala akan memberikan mahkota emas kepada kedua orang tuanya ketika anaknya di pesantren dan anaknya belajar dan anaknya bisa baca Quran. Hadiah dari Allah, orang tuanya akan diberikan mahkota emas nanti di surga. Amin ya rabbal. Selain itu para bapak ibu, ketika anak di pesantren, ini salah satu aset pahala yang terus mengalir kepada kedua orang tuanya. Maka bapak ibu ikhlaskan, percayakan putra putri kita di Nurul Ilmi. Insya Allah sekarang kita banyak menangis karena kangen, karena sedih ditinggal, karena ini, karena itu dan segala macam. Tapi jangan salah, suatu saat kita akan tersenyum dengan semua akhlak-akhlak anak kita kepada orang tuanya. Jangankan nanti di akhirat, di dunia saja kita akan merasakan nikmatnya putra putri kita jebolan lulusan dari pesantren bisa ngangkat derajat kedua orang tuanya. Amin Allahumma. Makanya bapak ibu can salagi sukses maulah waka diganggu anak urang teh insya ulah waka dibere masukan anu macem-macem. Yakin sekarang kita menangis, sekarang anak kita menangis,
tetapi suatu saat anak kita akan tersenyum, akan bahagia karena ilmunya manfaat, karena doanya dikabul, karena menjadi anak yang soleh dan solihah insya. Coba Bapak Ibu bayangkan ku Bapak Ibu aya jelma boga anak eueuh nu masantren, eueuh nu ngaji. Begitu bapana sakarat, budak daratan, lain diajikeun Yasin, kalau dioyak-oyak, bapak wakaf ae, age wasiat heula, warisan age bagikeun. Bapana keur sakarat padahal. Cek bapana, aduh ieu aing teh keur sakarat, saya diajikeun Yasin, geus gampang ke ngaji Yasin mah. Eta age heula, warisan heula age omongkeun. Cek bapak nages atuh ari hayang-hayang teh manya ku bapak ye ek wasiat age rancung kabeh ceuy anak-anak. Eta sawah nu ditonggo tong dijual. Nah deui boga batur. Terus naon atuh nu diwariskeunna? Eta bae balong nu ditikangin imah hok urusan balong. Nu mana? Tukangin imah eta mah halangan da eueuh deui balong. Begitu les bapana ninggal ting jerewet carurik, bapak lain wakaf pae ieu warisna naon, warisan naon boga pakaya teu pamajikanna koko sehat aing mah teu ridho salaki aing paeh teu ridho. Ditanya kunaon di teu ridho? Atuh salaki aing wakaf paeh. Nah deui, atuh itu motor cicilan can anggeus. Mesin cuci kulkas segala macam. Itu gara-gara anakna teu di ka pasantren. Bahagialah Bapak Ibu yang punya anak di pesantren. Terutama bahagia bagi kedua orang tua yang anaknya dititipkan di pondok pesantren Nurul Ilmi. Yakin suatu saat anak-anak kita yang jebolan dari Nurul Ilmi, insya Allah anak-anak kita akan membuat kita tersenyum, akan membuat orang tuanya bahagia, dan akan membuat kedua orang tuanya mendapat ridho Allah Subhanahu wa ta'ala. Terakhir Bapak Ibu, kudu yakin jeung kudu bangga lamun Bapak Ibu hayang rumah tanggana bahagia, hayang senang, ka pasantrenkeun budakna. Naon sabab? Loba nu pasea di imah gara-gara budak. Cek anakna mama hayang meuli HP, cek bapana ulah dididik, ulah itunya. Bapak hayang meuli mainan, ulah cek pamajikan apa belikan atuh karunya sia teu boga duit pasea teu dinya teh nya. Tapi lamun di pondok moal pasea ieu naon sababna? Saduana indung jeung bapana berpikir, berdoa dan terus berdoa untuk anak-anaknya. Insya bahkan melalui peringatan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, insya Allah kita perbanyak sholawat kepada Nabi, kita memohon kepada Nabi, ya Rasulullah nitip putra abdi di Nurul Ilmi, ya Rasulullah bantu putra abdi di Nurul Ilmi, ya Rasulullah pasihan futuhil ilmi, ya Rasulullah pasihan kapinteran, ya Rasulullah. Terus sambat Rasul, baca sholawat, kirimkan ke putra orang. Insya Allah anak-anak kita akan selalu ditengok oleh baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Emang bisa. Salah satu riwayat, bahkan keterangan dalam kitab Ihya Ulumuddin Salis dikatakan, barang siapa yang membaca selawat kepada Nabi, Nabi akan hadir di hadapan orang yang baca selawat. Ketika Nabi hadir, maka sok urang geura curhat, urang ngadu, urang nyarios, urang meminta kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yakin putra putri kita akan selalu diberi ketenangan oleh Allah. Putra putri kita akan selalu diberi ilmu yang manfaat. Putra putri kita akan dimudahkan hafalannya, akan dicerdaskan otaknya. Kenapa?
karena kedua orang tuanya selalu membaca sholawat dan menitipkan kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadirin bapak, hadirat ibu rahimakumullah, kesempatan yang paling indah pada malam hari ini memperingati Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dan kita silaturahmi kepada para guru, para asatid, kita bertemu dengan keluarga pengasuh Pondok Pesantren Nurul Ilmi, kita bertemu dengan anak-anak kita, semuanya insya Allah moga-moga dirahmati Allah dan yakin akan mendapatkan syafaatul uzma dari baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Naik sampan bersama sang kekasih. Sekian dan terima kasih. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.